Semoga Allah selalu membimbingmu, dan biarlah angin menuntun langkahmu. Bumi saya Bu Yati. Oh. Ayah Bu Yati nak. Ayah kak. Anggur tuh pak. Oke. Anggur pak. Foto. Bu Yati itu di mana? Di kamar pak. Terus terbiasa nih. Oh. Bu Yati. Ibu te kawit nak teninggalin atau selami? Kawit mama, iya biasa wet ningali heula. Mohon, teras. Teras aya na teh janten poek teu ketingali. Oh, mohon. Janten katarak. Mohon. Oh. Katarak. Katarak teh sabaraha taun katarakna? Ah, teu acan lami. Acan lami. Acan lami. Aya pisan sataun ngalangkung. Mohon. Di dia sareng saha? Sareng nyika. Nyika teh saha? Incu. Incu. Putrana sabaraha hiji ibu? Tilu. Terus rumah tangga sadayana? Nah, namanya ge teh acan aya nu rumah tangga nu hiji orok. Sanes putra ibu tilu. Oh, sadayana terus rumah tangga? Ibu mah teu gaduh. Mah hiji, Pak. Oh, hiji. Ye, incuna, Pak Ji. Incuna, ya incuna. Mohon. Ai putra ibu di mana? Teu aya, teu gaduh. Ka mana? Maot. Oh, ngantuk jantan sarang incu. Mohon. Ibu teh kunaon ayeuna teh masalah naon? Cing saha teh? Ibu teh. Selain teu ningali kunaon? Ningali teh katarak. Heeh. Hayang dioperasi mah da teu gaduh biaya teh. Ibu gaduh BPJS teu? Gaduh. Gaduh kunaon teh nganggo BPJS? Teu aya nu ieu nana. Kamari status ka rumah sakit. Incuna pan, incuna. Naon darahna tinggi wae. Janten teh tiasa dioperasi, kabeh teh bade. Ari anu nanggut pinjol teh saha? Iya. Oh, ibu sok ka dieu geura kunaon? Kawitna kumaha ieu teh? Mohon pada biaya. Mohon. Sehari-hari meureunnya. Ibu nanggut pinjol. Henteu namut ka biasa kata tani. Kasipa urang kosipa, kosap koperasi simpan pinjam. Anu bungana 10%. Ya, caroge ibu di mana? Aya damel. Di Gobras. Gobras teh naon? Di bungaran. Di Taman Sari Gobras di bumi di Gobras teh naon damel naon teh Bu? Naon atuh konveksi? Oh, damel ngobras. Oh. Carogi, Bu namelna ngobras. Sasi sadinten keng sabaraha? Ahli 40.000. Oh, 40.000 sadinten upahna teh ngobras teh 40.000. Janten upami full didamel 30 dinten teh 1.200.000. Upami full. Upami full paling kenging 1.000.000. Tinggal kene mun ayeuna nya teh. Ngobras. Samariman teh damel pas abi nuju. Mohon. Hamil ogen teh damel. Oh, ibu teh ngalaman salakina teu damel. Nuju hamil. Akhirnya nambut kosipa, koperasi simpan pinjam. Bungana seberapa persen? Sakit tuh bungana menusa. Janten tilu juta setengah, janten sabaraha anu kena dibayar bungana teh? Kami 3 juta menjanten sabarahanya setoran anu teh da ageung sabaraha. Ayeuna hutang ibuna sabaraha deui? Ageung kene da pada teu ka bayaran gini. Mun sabaraha deui ya ageung kana? Seurai hampir 14. 14 juta? Geningan jan 14 juta. Mun kan seueur geningan Pak ka ditu ka. Oh, ibu nambutna seueur ka mana? Ka ditu ka dieu. 14 juta. Janten nambutna sares ka hiji tempat. Ka seueur tempat. Nambutna ka mana wae? Ya, ka perorangan unggul, Pak. Geningan muni ageung-ageung teuing eta namu tilas naon? Tilas biaya. Sadi dinten we Pak kitu tuang. Terus? Ya kebutuhan putra. Kebutuhan si emak dan sebagainya. Teu aya ikhtiar misalnya ibu kuli nyuci. Mohon atau ogen atos naon pangadamelan icalan gitu. Icalan naon?
iya we cilok, cimol. Tapi teh untungna kadah kasep sareng modal-modalna. Kan kawit nama icara. Kedahna memang ieu teori ya, teori di mana-mana itu kan seueur jalmi nu terkurung ekonomi terus berusaha icalan. Icalan bala-bala, icalan cilok, icalan gehu. Nuju hamil ogen Pak Abid teh icalan, ngider gitu teh sampai kaki ogen bararengkak. Janten akhirnya tutup lubang gali lubang. Mun kitu namut ka ieu pangawalanasan ka ieu. Namut ka ieu pangawalanasan ieu janten akhirna namut ka dieu dilunasan ka dieu, namut ka dieu dilunasan ka dieu. Teu lunas-lunas. Teu lunas-lunas kalah ka nambihan bungana. Kitu sarangan ageung bungana teh. Terus dampakna kumaha tinu sametan eta teh? Ya akhirna nya pamitus teu ieu mah ngicalan nu di bumi we nu aya. Disita tuh kosipana? Aya nu disita sampai ke tabung gas ogen disita. Oh, tabung eta nu nyita tabung gas saha eta? Koperasi. Nu koperasi simpan pinjam. Nu kosipa, janten tabung gas, nah disita. Ayeuna pamit tabung gas disita, janten nganggo naon masak? Tara masak, Pak. Palingnya nggak dina magicom. Oh, langsung disetrumkeun. Jadi tara masak. Ayeuna carogena di mana, Ibu? Damel bagian nongin. Damel bagian nongin ngobras kene. Putra sabaraha hiji? Tilu. Nu paling ageung? 17 tahun. 17 sekolah. Damel. Teu aya di. Pameget. Kunaon teu didamel kuli ngadu. Kuli nemo asal kersa syukur ah. Terus nu kadua? Sekolah kene SD kelas 2. SD kelas 2. Nu katilu? 16 11. Orok teneh. Ayeuna putra anu 17 tahun di mana? Coba mana? Coba mana anu 17 tahun na? Poek, Bapak. Poek. Yang keluar itu siapa? Kemana we? Karep. Ai BPJS mah aya, Bu. Kunaon teu dianggo? Kamari teh entos di ka rumah sakit ka Prastep mata bunda. Darahna tinggi we, pami darah tinggi teu tiasa di operasi. Nah, iya budak ngora, coba calik-calik budak ngora. Udah ngora kene, kuna cicing wae. Terus ngalamar ya gen. Atau ngalamar, nangan anu aya proyek, anu nembok, sampurkeun ngilu ngaduk. Gitu, lumayan kuling aduk di dia menang 75 tapi 100 masa poe. Gitu, lah cicing berusaha, ya. Gitu pan iya ke ekonominya darurat pisan ya, darurat. Iya teningali, ibu diudag-udag tukang renten, tapi kak tabung gak segede sita, bareng bapak. Usaha ukur sahuap sakopeun ayeuna, ayeuna menang ayeuna CF. Berarti kan kada anak mudana ya ikhtiarna. Gitu aya ikhtiarna. Gitu. Bisa naon, sok? Dakora. Bisa duka. Henteu bisa duka, sok. Bisa ngalakonan naon ieu mantuan indung keur susah. Duka bingung. Ulah duka bingung lalaki 17 tahun. Bisa mantuan naon ieu indung keur susah. Teu acan, mun 17 tahun kudu bisa. Naon, sok saya nanya heula. Bisa naon? Ya indung hutang tapi ka 14 juta. Nini kudu dioperasi katarak. Tabung gasnya disita. Ke mun 14 juta ima bisa disita. Iya budak ngora, arek sikapna rek naon? Sok, saya nanya. Kerja keras. Heh, kerja keras naon? Sok bisa naon saya nanya. Biasa segala apa? Naon. Bisa, sasapu bisa teh? Biasa. Sasapu bisa? Biasa. Sasapu bisa? Biasa. Nah. Bisa nya? Biasa. Ngaduk bisa? Biasa. Nembok bisa? Teu acan. Nya ngaduk bisa, kuli ngaduk bisa? Bisa. Gitu, kuli ngaduk bisa? Daek kuli ngaduk. Iya, yes, Pak. Daek kuli ngaduk genep bulan teu digaji.
Kan? Kuli ngaduk genep bulan tadi gaji daek te? Te. Kunaon te daek? Te aya gaji. Te gaji na. Daek te kuli ngaduk bakti genep bulan tong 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 tadi gaji. Daek te? Te. On te. On te. Itu. Ibu di KB te. Di pasang. Tos lebet di KB dipasang. Ya. Ayeuna tos masak teh acan. Masak naon teh aya magicom na awak. Oh teh aya naonna? Teh aya ieu gas na. Oh gasna teh aya masak di magicom. Magicom teh ya masak mie. Mie jeung naon? Mie hungkul. Oh mie hungkul. Mie rebus? Mie goreng. Mie rebus. Dipasak di magicom. Aya kompornya mah aya. Aya gas nu dicanak anu 5 kilo nu 3 kilo. Oh gas subsidi. Emang hutangnya sabaraha disita tabung gas? 1 juta, Pak. Sama tanah lama ngan samingan teh 120 pas abi bade ka 3 teu tiasa bayar nyanyeuna teh ka dieu nyitaan eta sarang. Oh nyitaan. Eta nu nyita LPG teh saha? Di koperasi. Koperasi simpan pinjam. Ya sabaraha sama rentenir lah nya. Koperasi simpan pinjam rentenir. Eta nyita magicom. Oh tabung gas. Sarang STB. STB ya non TV. STB TV. STB-na di Canak. Akhirnya teh bisa nonton TV. Ai eta lang layangan naon? Anu kadua mah resep lang layangan. Maksudna dagang. Ajeuna sok ieu medar sok moro gitu pamuyeuh. Oh moro lang layangan. Ai sugan teh dagang lang layangan. Jadi iya ibu naon ieu aya manggih dahar ieu jeung naon ieu? Dahar teh pamasihan ti. Pamasihan ti tinunung. Oh. Pamasihan sok dipasihan ti naon tetangga tetangga. Oh, ieu teh tempe pamer ti tetangga. Tadi ieu teh siang. Tadi. Mun aya teh acan. Oh, aya tetangga balageur lah mere tempe mere dahareun. Dahar mah manggih. Benar kaituan mah. Ngan ihirup keur aya ka pusing gaduh hutang Kak, Bang Emok, Bang Keliling, Kosipa eta meureunnya. Oh, eta. Tadi siang dipasihan emam ke Jang Enyang teh. Jang Enyang teh saha? Tatanggi. Oh tatanggi. Sakola di mana ieu? SMP. Teri teruskeun. Mesti SMP berarti nganggur geus sabaraha tahun? 2 tahun nganggur. Can pernah teu ngilu jeung batur kanu proyek bangunan? Can pernah ngiring acan. Dicicing we, ngalamar pegawean hese ngalamar mah di mah deuh pabrik. Ngalamar ka mana salila ieu? Ngalamar ka Shopee, Pak. Shopee teh naon? Gudang. Di gudang. Oh, gudang. Tos ditarima lamaranana? Can nuju ngantosan. Nuju ngantosan. Kamari mah ngiringnya, di dieu bade ngiring. Kuli bangunan kan teu aya di tebing. Teu aya nu nya ieuna gitu. Jadi teu aya di bade ka mana mah rendam oge gitu. Bingung. Haji Mumu ka mana? Mu. Iya, Pak. Kunaon yang randa wae maneh, Mu? Ah, atuh, Pak. Aku kudu mikir setemu maneh. Iya, Pak. Tuh, batur mah hirup susah. Oh, 14 juta hutang. Iya. Pagawean teu boga. Iya. Maneh gawe. Dahar unggal poe ngeuna. Alhamdulillah. Ya kan kasusah dibereskeun. Alhamdulillah. Kunaon katinggaleun ceuk keneh leumpang ti aing sia teh? Abi dipayun, bapa belok kitu tah. Oh. Siap. Kunaon tuh tinggali batur mah susah. Mantep iya, gawe kudu bener sia teh. Alhamdulillah ya, Pak. Oh. Ya kan temenang-menang gawe kan? Tuh, temenang gawe. Ai abi. Mumu mah boga proyek bangunan teh di imah keur ngabangun teh. Henteu, Pak. Paun apa eta bangunan lain itu tatangga inaon? Wa Mumu kan keur ieu keur nyen balong. Ohan. Heeh kan? Ohan. Enya kan si emak, mamah. Ohan. Mamahna Mumu ohan. Anu ditungguan di Bandung anu di Tasik anu Pak Mumu eureun ti bapa. Ohan. Kan nungguan si mamah. Ohan. Si mamah keur boga proyek balong. Ohan. Tanya ieu ka budak, daek teu digawe di balong Mumu nembok genep bulan teu dibayar tanya heula. Sok. Kersa teu? Tanya heula. Tanya. Kersa. Kunaon teu? Ha? Sedih. Kunaon teu? Kunaon teu?
tadi bayar. Gitu. Ah betdaik we abi mah sayar anda. Ya gitu. Daik teh bayar 6 bulan digawe. Daik. Hah? Aku naon daik. Yang penting mah dahar ngurangan. Tong. Lamun cicing di dia jadi beban kolot. Iya. Daripada jadi beban kolot mending keluar hiji ti imah. Ngilu digawe. Kuling aduk dibaturkeun bae teh dibayar ge asal ngilu dahar. Atos teu sakola mun. Teh. So. Kumaha? Kaluar sakola iraha taun sabaraha? Satus kopin, Pak. Satus. Aduh lami atuh, Pak. Geus nila daripada nganggur, indung jadi bebana loba. Hayo. Kudu mikiran anu indung anu nini anu keur teu ningali. Mikiran unga poe minimal kan ngurangan dahar hiji. Beban jadi ngurangan. Tong mikir menang gaji nu penting mah digawe anu mere dahar, ngurangan dahar di imah. Tah kitu. So, kada naik teh. Ngartos teh. Betul. Ngartos. So, naik teh digawe di pamumu. Ya, maraban lauk kan aya kan? Mohon aya. Maraban lauk kan? Sasapu, heeh. Ya kan, sekali-kali menerkeun listrik. Tah. Menerkeun kenteng. Naon nah, sagawe-gawe? Daek teh. Kersa teh. Hah? Kersa. Genep bulan teh dibayar. Kersa. Ngas, nyangas. Iya. Genep bulan teh dibayar. Engke, yeuh, yeuh, engke bayaranna teh, engke yeuh, pamumu engke bebeja ka si mamahna. Ya kan? Bebeja ka si mamahna, mamahna pamumu yeuh, mamahna pamumu. Sabab kuring teu meunang ayeuna barang bere. Teu kenging. Teu meunang barang bere duit leuwih ti 1 juta, aing jadi masalah, teu tulus aing jadi gubernur gara-gara bere duit. Heeh. Teu meunang urang mah barang bere. Tah engke bayaranna teh ieu nya ku mamahna mumu di Tasik di Ciamis mu di Tasik Ciamis teh rumah teh nuju di Tasik wae ayeuna di Tasik balong di mana di Ciamis heh balong di Ciamis diurus ku ieu genep bulan nya balong di cieu ieu digawe di mumu genep bulan nya ngurus balong ngawur tah bayaranna engke mamahna mumu meresan lu hutang ka dieu. Ya. Gitu. Mane digawe? Siap. Siap teh? Isuk kan sampermu. Di tesela, bener tuh digawe na, nah, gitu kan? Lamun ngesabulan digawe na, bener, bener, dituntut hutang na bayaran. Nah, tanyakan tuh hutang na ke tukang rentena ke sahawae, genep bulan, bayaran, 14 kan? 14 kali genep, genep berarti niti kagajina sabulan teh, niti 2,5 juta. 2 kali genep. Itu 12 juta ya kan 5 kali genap itu 3 juta jadi niti 15 juta pas 6 bulan digawe digajina 2 bulan setengah eta duit gajina dibayarkeun ngalunasan hutang indung jeung hutang bapak daek teu kersa teu han karunya teu ka mama karunya teu ka mama. Tangke dipangmayarkeun ku ieu. Jadi lain mere duit kasih ibu teh, lain mere duit, tapi mere gaji, gajina dibayarkeun kasih yang bayar cicilan. Jadi lunas, dibayar ku tanaga tah duit 15 juta teh ulah gratis. Supaya jelema kabeh teh bergerak, aya unsur mendidikna. Betul. Bener teu nyapunya? Bener teu kan? Dahar dikurangan di imah sebab pindah ka ditu. Terus duitna ujang sangaran teh Rizki nges ngalunaskeun hutang indung jadi hutang indung teh dilunaskeun ku Rizki ku cara digawe di mamahna bapa mumu iya kitu siap. Siap siap sok menta ka mamah tah menta doana isukan menti digawe doakeun nya Thank you.
pengaruhnya ke mama. Alhamdulillah. Orang punggungnya pak? Nyala laki, laki langit tanggung jawabnya. Laki tanggung jawabnya. Nah, jadi budak lalaki teh eta nyokot tanggung jawab di imah, cokot ke budak lalaki. Terus. Bong seboga rezeki engke lamun geus genep bulan hutang lunas, gawe terus gajian tiap bulan. Bener teu? Tah eta hasilna. Eta hasilna ulah waka bobogohan, ulah waka kawin, ulah waka hutang. Beres indung bantuan heula senangkeun. Nah. Iki gawe meunang 2 juta setengah sabulan, bapa gawe ka hareupna genep bulan ka hareup ekonomina tumbuh deui. Gitu. Normal deui. Gitu. Oke? Siap. Sepakat? Siap, mu isukan. Siapa? Bawa nguruskan balong di Ciamis. Siapa? Bisa sapu, marah blau. Gitu. Kudu ya dites. Tapi lah mungkin lah mau sabulan gak bena goreng. Hutangna marunas lunas. Angger. Gitu. Oke, tinggal ku mumu dipanggil lu boga hutangna sawae. Wayah nanti ayana ya keur susah. Ya. Kersusah si ibu teh kersusah ya ini kersusah wayana bungana stop heula tong naik terus hutangna dilunasan ku mumu ulah zolim kasahwae hutangna ibu sok sebutkeun heeh kasahwae sing tarik katatangi ka katatangi sabaraha ka 3 jalmi sabaraha anu hiji 3 3 juta nu hiji 2 juta nu hiji 1 juta nu 1 juta terus jelaskan koperasi anu koperasi anu ya sadayana bungaan teh mohon pamit te bayarkan bunga heeh artinya bisa kan bungana dieureunkeun heula geus da karunya keur susah ya urang cicilan tapi kalunas daripada nyeta engke nyeta LPG jeung naon da moal payu da papa ngenten upami bade dicicil mah pasti didirenkeun bungana nya pa heeh ibu catet ke dibereskeun ku pamumu sok sangaranna diserat ku ibu sok ayeuna ke kapamungkeun ibu hutangna ka sahawae engke haji mumu nu datang kana boga duitna engke rek dibayaran ku haji mumu budakna lain bae haji mumu memberan engke gajihan budak dibayarkeun ka dinya gitu bu sok catetkeun sahawae oh ya sok sahawae sok surat ku terus sok wah sah sangaranna tatangga eta tatangga 3 juta eta teh 3 juta jeung bunga na seratan tatangga pokona hungkul sakit tuh abi nya duka ya sapala sabar oh bunga na can apa yang nginjemna iraha can dibayar pisan nah sok bari basa kaman mah sok nuntut teh ka yang bayar gimana heeh sok atuh terus hadeui Santi jana pak tadi sok Santi tatangga seberaha 3 juta. 3 juta. Terus? Terus? Rita. Lain biritnya, lain beritanya, Burita. Burita. Lain Gurita. Rita urang mana ya? Tatangga. Sabaraha? 3 juta setengah. 1 juta setengah. Ah. 1 juta setengah. Oke. Okay. Terus Kosipa. Lia. 3 juta 500.000. Terus Sipa. Kosipa. 500 2 juta, 2 juta karek 8 juta. Kosipa seberapa? Ari nambut nama 1 juta pangan eta teh 11 kalian janten 120 samiun. Oh, jadi 120 kali 11 kali 100 1 juta 200 2 1 berarti 1 juta 240. 1 juta 240. Berarti bunga Kosipa teh 24%. Tinu 1 juta jadi saya jadi bungana teh tinu 1 juta teh 240.000 mu bungana mu. Tina santai mayar teh sakali teh. Kosipa. Kosipa deui. Koperasi naon? Eta motor, Pak. Huh? BPKB motor. Ibu BPKB-na digadekeun. Koperasi naon? Koperasi
Naonnya hilap teda. Di mana? Di Pancasila. Pancasila, Jalan Pancasila. Koperasi Jalan Pancasila. BPKB motor digadekeun sabaraha? Kamari teh salama teh 4 juta salapan. 4 juta 800. 3 juta, 7 juta setengah, 8 juta. 8 juta tambah 1 juta 200. Dalam 8 juta 240.000 ditambah hampir 4 juta 800 atau hampir 5 juta. 5 juta 14 juta 240.000. 14 juta 140.000 sakitu? Gimana sih? Utangna 14 juta 140.000 eta utang. Nah, emo. Ya. Ya geus jumlahkeun. Ya kawajibanmu mo. Mohon, Pak. Bayar. Kak Ma, Kak Mama. Mohon, Pak. Kewajibanmu bayar Kak Mama. Ya budak digawe mulai isukan. Mohon, Pak. Itu sasapu. Marab lauk. Itu. Gitu, Mo. Iya, Pak. Setiap bulan bayaran 2 juta setengah, 2 juta setengah aja lunas we. Entos. Modalna digawe. We, hasilna jang mayar. Hasilna jang mayar. Oke? Siap? Aman? Siap. Siap? Siap. Berkah kan? Selesai? Ya. Temenang gratis. KB jelema kudu digawe. Ular. Lalakina ongkang-ongkang hutang dilunasan. Pamali. Engkena urang moal maju. Saha jelema nu hirup nanganelkeun bantuan. Tapi ka kiamat moal pernah aya kamajuan. Ya. Tapi sing sajal menudek digawe. Engke bakal dibukakan rejeki. Amin. Ya. Oke? Okay? Okay. Nah, beres. Engke isukan ku Bapak Haji Mumu mimiti diberesan. Oke? Okay? Pak Mumu? Siapa? Oke. Okay. Saya okay. Tidak boleh beres-beresin hutang. Enggak boleh, Pak. Tidak boleh ngasih-ngasih duit. Betul, Pak. Nanti ada yang melaporkan. Wah, ke Bawaslu. Bahaya. Akibatnya ya. Nanti saya terjadi, ke. Saya mendidiknya, Pak Haji. Mendidik. Ulah. Indung hunang lunasan budak na ngaboncengkeun awe sejen. Ma? Ma di, ya. Ya, engken ngadaguan ieu we, Mama. Ngadagoan tekanan darahna rendah. Nya. Nuhun, Bu. Nya. Abdi teras. Ya, nuhun Ibu sehat, nya. Ya. Nya. Siap. Siap. Oke. Okay. Siap, nuhun. Siap. Meni rame kieu, ya Allah. Mangga ibu tenang, santainya bu, sampai nggak pernah dorong ya bu. Oh, ayo. Mau dipotong mangga, nggak pernah dorong. Kari gobis bu. Kasihan jalan bapaknya pun. Kemarin jalannya kita unna. Iya. Ibu, mana? Kau naon mang dadang?